Ku bismillah di kawitan Allah anu sifat rahman ieu nadom singkat pisan nasehat ka ihwan ihwan. Hayu batur geras siap mempenghirup ulah hilap lobakeun amal ibadah bekal jaga di akhirat. Maot teges nunggu-nunggu datang nasa waktu-waktu bari henteu ngetuk pintu ngadadak teu mere waktu. Di mana ajal geus datang moal bisa diperpanjang sanajan sadetik pisan teu bisa ditambahan. Henteu raja, henteu rakyat, henteu rendah, henteu pangkat, kabeh oge pasti maot sanajan nabi ge wafat. Ari nyawa sareng badan tiba heula babarengan, datang waktu perpisahan teu bisa dihalangan. Di waktu sakarat datang hate pinuh ku karingrang, napas maju kana beheng hate pinuh ku kakeeng. Di waktu urang sakarat ditunggu ku malaikat, nyawa maju mapai urat areka mananya lumpat. Napas anu panganggesan kaluar ti badan urang, bari nanang karang bengkang badan ukur tinggal tulang. Datang ajal kudu pindah ka alam barzah teh hijrah, waktu naninggalkeun dunya menuju ka alam baka. Harta benda teu dibawa, duit dolar sawah lega, menang ngumpulkeun baheula bari meakeun tanaga. Usaha mati-matian bari ngarempak larangan, harta jadi kasombongan ngahina kababaturan. Nepi ka poho solatna karena sibuk usahana, nepi ka poho zakatna bakatingku sarakahna. Ibadah ka popohokeun teu inget ka kuburan, ibadah teu dilakonan mudah kana kadunyaan. Ari geus ngalir nyang hareup di tengah imah sidakep, ari geus baeud nangkarak angga hotah henteu gerak. Akhirna datang pasaran akhir tutumpakan urang, kendaraan bani insan menuju
ka alam lian. Sawah lega mobil sedan, emas intan jeng berlian. Sagala rupa pakaian, ngan tinggal boeh napisan. Bermacam-macam pakaian, dibeli keur kakayaan. Alat-alat kecantikan, menang meuli mamahalan. Di alam dunia tinggalen, teu kabawa ka kuburan. Jadi milik ahli waris, si mayit bati ngalengis. Beuki gede hanjakelna, ti dunya kedul amalna. Hirup di alam dunyana, dandan ngagaya gawena. Hadis Nabi tos nerangkeun, dunya teh pangumbaraan. Nah atuh kangeunahan, teu taat ka pangeran. Di mana ajal geus datang, kacida hanjakal pisan. Hate pinuh ku kakeung, dibarengan ku kasieun. Dina poe panganggesan, urang ti dunya pamitan. Liang kubur geus nungguan, jasad urang diasupkeun. Beuki deket-deket pisan, kana liang sempit pisan. Henteu aya nu nyaangan, atuh puguh kapoekan. Poek rupek henteu genah, ngarumasna moal salah. Biasa di kasur endah, ayeuna kasurna taneuh. Babaturan jeung kenalan, sobat-sobat hande tolan. Teu aya nu ngabaturan, di kuburan teh sorangan. Mana harta benda urang, nu diala peuting beurang. Mana anu rek ngabela, naha dianteup kaula. Kacida teh hanjakalna, henteu amal di dunyana. Sing horeng nu manpaatna, loba amal ibadahna. Nurutkeun hawa nafsuna, dugi ka akhir hayatna. Kedu taat di dunyana, ayeuna kari susahna. Bongan melid baretona, ka ulama tenurutna. Bongan bareto tesolat, ka ulama tetoat. Kaduhung teh karasana, maneh tedaek ngajina. Ayeuna geura rasakeun azab kubur jeung siksaan. Bari jawab pertanyaan, mun karna kirek nyoalan. Lamun teu bisa ngajawab, malaikat ngagebugna. Ku besi hurung panasna, eta kitu siksaanna.
angin jalma nu amalna loba taat di dunya na pasti senang di kuburna salamet di akhiratna. Caketan para ulama ulah jauh ti ulama anu jauh ti ulama bakal poekeun hatena buru-buru gera tobat masing inget ka akhirat lobakeun maos sholawat supaya menang syafaat dugi ka dieu nasehat mudah-mudahan manfaat ka Iwan jeung ka sahabat bekal jaga di akhirat sabab dipoe kiamat moal aya nu syafaat anginna Nabi Muhammad anu ngabela ka umat nabi-nabi henteu bisa engke di akhirat jaga ngabela ka umat manusia angin khotimul anbiya'.